kajin Nabi Agung Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat miwa salam mugia tetap di kocok urang peringati Pak Maulid bagi sakana tasyakur bersyukur ka Gusti Allah. Direna ikhlas ayeuna parantos yang cak yuswa 17 pamberdahan ada yang kedua kaya di parinan pan yang yuswa anu barokah. Amin. Amin. Di parinan sehat dan afiat anu mari utami dicatetkeun urang kali anu soleh. Amin. Amin. Anu kalitan penting oke kalitan sena upami setiap memperingati hari kelahiran diajeun sapertos dieu isi kumaha shalawat. Atur acara anu kahiji acara pembukaan acara kedua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam man ahya sunnati faqad bu ceramahna nu panjang tanu pandang po sering senang nu pondok senang nu panjang ieu mah ceramah kade ah tadi cing wae kumaha dinya balam mun teu hatena mah teh tadu intina simkuring manawi silaturahmi kepada pani saleh urus kasus kakundai mugi-mugi silaturahmi ieu keung rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengna dinten ayeuna sasi ayeuna alhamdulillah urang panjang yuswa kaki 7 mulut. Aduh ya Allah kata gitu cenah. Aya bulan mulu dibawa ka aki-aki cok di istimewa ni jeung abah. Padahal bulan mulu teu bulan eta kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh alhamdulillah manawi simkuring oge ngiring bingah ka pundai anu parantos tahdus bin nikmah terutami ulang tahun atanapi mieling putrana cep nyuron De Imron ka 17 tahun ayeuna sekaligus bertepatan sareng bulan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi teh aya dul pipa wengi 12 teh aya kamari malam Kamis. Aya oge tadi malam Jumat. Ibu dibayar atos 100.000 ulah waka nyepat. Moal mah hipa. Jadi ngomong heula. Nuhun alhamdulillah ditampi Bapak ngan kurang kitu ngajawab. Tah, jadi syukurna engkoh mun kitu tah. Jadi ngelingkeun engkoh ame nama handeuy. Jadi urang mah kadang-kadang sifate asa jeung kurang we. Itu sifat ning manusia. Beda jeung Rasul Muhammad sallallahu memang Rasul jeung urang teh sami jalmi leres. Ya. Rasul gaduh bapak, urang gaduh bapak. Kanjeng Nabi gaduh ibu, urang gaduh ibu. Kanjeng Nabi sok barang dah tua, urang ge sok barang dahar. Nah, bedakeun nyawa, saeutik so, bedakeun Rasul jeung Rasul. Kanjeng Nabi sok kulem, urang sok sare-sare bobo. Hayu sare mah inget kana pasarean. Tapi alus oge mun urang keur sare inget kana pasarean. Jadi rek sare eling geulat ka Allah babacaan. Bising engke isukan ka pasarean. Maot teh. Itu. Tanya, jadi mung pentena seueur urang jeung Rasul teuy aya sambledo. Masyaallah. Can teu bahaya bae ngawok. Eta urang beda jeung kanjeng Kanjeng Nabi mah can ngalaman selama hidup wareg tuang. Can ngalaman selama hidup raosna daging. Subhanallah. Urang mah lebaran daging. Idul Fitri daging. Idul Adha daging. Pamere ongkoh. Pan pamere alhamdulillah. Tetangga kuring mesti sapi. Pan kabere setengah kilo mah. Alhamdulillah. Itu urang mah wareg. Kelai. Bapak sok ngelai? Ya, teu bisa disebut teu ngelai. Bantal kalah hareudeup. Dina hiji waktos Kanjeng Rasul dina riwayat ngaluarkeun iler,
tapi eta sabumi eta kaang seseungitna Allah betan minyak kastori. Subhanallah. Aya urang sadapurna anu kalayana seungit minyak seungit. Hayang sim kuring waduni ngagosok waos beak padol sapotong. Hayang nyaho ieu seungit mah kalaya sim kuring. Boro-boro ku batur ku sorangan ge. Saduh masyaallah. Kitu kaambeuna teh. Nyawa. Tah eta beda jeung Rasul. Rasul mah seungit ilerna. Kesang nage seungit ceuk riwayat. Bapak Ibu hadirin sadaya, kesang na Kanjeng Nabi seungit aya meta. Dihujaneun eta mah. Tuh eta. Seueur bentena urang jeung Kanjeng Nabi. Terakhir diantawisna Kanjeng Nabi sok tuang urang sok barang dahar. Tadi diantawisna Kanjeng Nabi lamun tuang tara ngagunakeun anu ngajawab tancang simpuring ka mamu celah urang-urang tuang ku turamu ngunyahna 25 kunyahan kira sebuhna terus kali rupatan teh. Nah, jadi itu Kanjeng Nabi Muhammad luar biasa. Tah jadi sakali deui mudah-mudahan khususnya pun rahi umum sadaya anu hadir dinaraga niat ikhlas ngiring mahabbah memperingati Kanjeng Nabi Muhammad kelahiranana Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah king syafaat di poe kiamah di poe akhirat. Amin. Sebab ciri jalmi anu cinta ka Kanjeng Nabi resep kana midamel ajaranana midamel kana prilakuna insyaallah. Bareng jeung Nabi ka surgana Allah. Hiji tadi sing bisa nurutan diajar pada melan Kanjeng mengikuti. Nah, tadi dawuh Allah surah Al-Imran ayat 31 a'udzubillahi minasyaitonir rajim kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Cek Allah sahaja mah cinta ka Allah bejakeun Kanjeng Muhammad sing mengikuti ikutilah aku saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Nabi sok sholat sunat, orang ge diajar sholat sunat. Dan muasal wajib Kanjeng Nabi. Pak, pak, sok sholat duha. Sok ikut kayak. Kanjeng Nabi tiap dinten sholat duha 12 rokaat. Urang mah 2 rokaat ge ari kayak. Tak ada. Ibu-ibu geus niat ngadukeun tetangga, "Happy birthday to you. Happy birthday to you." Berita apa lagu naon ge tara? Ieu urang mah syukuran bae alhamdulillah. Nuhun geus umur abdi nyampe ka dieu. Tiap tahun teh kitu. Syukuran alhamdulillah ka Gusti. Insya atuh bising hayang-hayang teh rame-rame. Wawat sora da umurna. 70 tahun. 77 tah bisa rek ngayakeun poe Minggu undang tatangga meuli lilin 77 pebiu hareupeun bapak-bapak gitu nya bisa nuntun jamaah nuhun tah jamaah nu bungkar pan aya dari ulang tahun lahir ngumpul nikah ga ya ulang tahun kawin 20 tahun kawin perak 25 tahun kawin emas meureun 30 tahun kawin tabaga meureun gitu. Aduh, segala ulang tahun padahal mah itu memang alus oge lah. Tapi orang mah prinsipna ulang tahun teh lamun orang pas umur sekian bersyukur ka Allah Subhanahu la ing sakartum la ajidannakum. Sahaja mah bersyukur ka nikmat Allah bakal tambah-tambah kenikmatanana. Amin. Sehat, nikmat. Kanggo ningkat kinana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, anu kadua meningkatkan rasa cinta rasa mahabbah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh khusus ka bunrahi urang doakeun ka Deui Imran nuju pas ayeuna yuswa 17 taun ka hiji eta. Nu kadua urang oge sarua kusim kuring didoakeun sadayana sarua mugi-mugi urang hirup dina aya kabarokahan Allah Subhanahu wa taala. Pangrasa kusana Fatih Hadi Bapak Imamud Al-Fatos berikut hikmah maulid mudah-mudahan jandak manfaat urang sadaya. Acara selanjutnya pembacaan bebas.
Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warru alaihi sahaba. Ya Rabbi warru alaihi sallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Oh,
والزائل والذاهب الشبيه الآفل والمائل والطال والغارب الواحد الناطق والصامد والجامد والذائب صلى عليه يلف بعدله الساكن ويسكن بفضل الضارب صلى الله عليه وديك الحاجب سبحان من هذا الحبيب الغريب الذي ألبسته هلة وكلة الغبار ووزعوا بدعجاج من المعابة والإفتقار وشد على رأسه الأصائب قال ولك تبتهيل وتمجيل واستغفار سبحان الله
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cicipi hidangan tapas ini saya ikut. Yeah.